Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana, abdi sareng rerencangan abdi ti kalompok hiji bade macakeun sajak anu judulna Lagu Hirup karya Edi D Iskandar. Sateuacanna tepangkeun wasta abdi Zafina Salsabila, Tepangkeun wasta abdi Keisha Desta Putri, Tepangkeun wasta abdi Desita, tepangkeun wasta abdi Siti Sheila, tepangkeun wasta abdi Bunga Nurul Latifah. Unggal poe, unggal lengkah, nataan tanggal dina kalender. Angger aya nu diarep-arep, ari umur melesat henteu kajeueum. Dina beja, dina carita, teu weleh aya nu ngaheulaan. Warna-warni kajadian teu kapireng da puguh katalimbang usia. Dina sakecap cimata aya nu sedih, nu teu kedal, anjeun teuing ngarti, kuring ngaraksa pati. Dina panon poe aya kasedih, nu teu kedal, angger anjeun geus ngarti. Kapan hirup teh geus ti baheula, aya nu teu kapireng, cek kana rasa, cek kana rasa, aya nu ngadagoan. Sakitu wae ti kelompok abdi. Wassalamualaikum.